Caritakeun di Karajaan Erodia aya raja anu kawentar wijaksana, sakti mandraguna jeung adil karahayatna nyaeta Rama. Miboga pamajikan anu ngaranna Dewi Sinta. Dewi Sinta kawentar geulis pisan jeung budina luhung oge satia, hirup tingtring di Ayodya. Dina hiji kaayaan hiji waktu sapopo Dewi Sinta, Rama, jeung Laksamana keur aya di leuweung Dandaka ningali uncal anu nurumpatan ka ditu ka dieu. Ngadangu manuk anu sorana endah jeung ngiis linggi di handapeun tangkal. Dewi Sinta kasida bunga jeung resepeun pisan kana uncal anu lina di leuweung. Dewi Sinta tuluy mentak ka Rama pikeun newak eta uncal. Kakak, itu tinggali uncal menikah cida alisna. Dinda resep. Sumuhun kakak, Dinda resep. Dinda tangguhan di dieu. Kakang jeung Laksamana rek newak eta uncal. Dinda teu meunang kaluar tina garis ieu salila akang can balik deui. Sumuhun kakak. Tuluy Rama jeung Laksamana ninggalkeun Dewi Sinta pikeun newak uncal ka jero leuweung Dandaka. Teu lila aya Rahwana anu nyanghun eta kaayaan. Tuluy Rahwana ngarubah dirina jadi aki-aki anu pikarunya. Dewi, nuju naon di dieu? Tulungan abdi. Kunaon aki, naon anu tiasa dibantuan? Teu sadar Dewi Sinta kaluar tina garis anu geus dijieun ku Rama. Atuh Rahwana langsung rubah dari dirina anu sebenarna. Dewi Sinta, akhirna abdi jadi nyulik anjeun di Karajaan Alengka. Anjeun bakal janten ratu anu ngawasa kabeh jagat ieu. Jeung moal aya deui anu ngaranna Rama. Aduh, kakak Rama, tulungan abdi. Tulung. Maneh Rahwana kawanian tong anggap remeh Rama Raja Ayodya. Anjeunna turunan Dewa Wisnu jeung moal aya anu bisa ngahalangan anjeunna. Moal aya hal anu teu bisa ditaklukeun ku anjeunna maneh bakal kaduhung. Maju salengka geus moal bisa mundur deui. Rama, Laksamana jeung Hanuman siap-siap rek nyalametkeun Dewi Sinta. Hanuman jeung Laksamana maju ti heula pikeun nyalametkeun Dewi Sinta. Kakang, sing hati-hati. Ulah nepi ka Rahwana ngelehkeun anjeun. Dinda bakal salawasna ngantosan jeung percaya kakang bisa ngelehkeun Rahwana oge pasukanana. Tong hariwang Dinda, kakang bakal nyalamatkeun pikeun Dinda. Sangkeun Rahwana ngarasakeun akibatna geus wawanian boga urusan jeung Raja Alengka. Di tempat sejen Indrajit keur nyiapkeun pasukana pikeun ngalawan pasukan Rama di Alengka. Pasukan, dengikeun. Rama jeung pasukanana bakal datang ka Alengka pikeun nyalametkeun Dewi Sinta. Aing kudu bisa ngagagalkeun sagala rencana maranehna jeung ngelehkeun maranehna dina sagala arah ku sagala cara. Ulah nepi ka maranehna bisa nyalametkeun Dewi Sinta jeung salamet ti ieu Alengka. Leres Gusti Indrajit, arurang siap ngeureunkeun Rama jeung pasukanana. Perang gede antara pasukan Rama jeung pasukan Indrajit. Rama dibantuan ku Hanuman jeung Laksamana tarung pikeun nyalametkeun Dewi Sinta. Rahwana ti kajauhan geus ningali yen pasukanana nyaeta pasukan Indrajit geus eleh Rahwana nyampeun.
Mane bawa bisa nyelamatkan Dewi Sinta. Aing moal eureun nepi menangkeun deui Dewi Sinta. Perang terus kajadian. Rama jeung pasukanna bisa ngelehkeun pasukan Indrajit sarta akhirna papanggih jeung Rahwana. Akhirna udang papanggih Rahwana. Aing rek mawa deui Dewi Sinta. Kadiekeun, lepaskeun. Sia mau bisa ngelehkeun aing Rama. Rama jeung Rahwana tuluy perang sengit. Rama berhasil ngelehkeun Rahwana serta bisa ngabebaskeun Dewi Sinta ti Rahwana. Hatur nuhun kakak. Hal ieu geus jadi kewajiban jeung tanggung jawab Kakang. Kakang salamina ngajaga anjeun Dewi Sinta. Ayeuna hayu urang balik deui ka Ayodya sareng hirup anyar babarengan. Sadayana bagja maranehna balik deui ka Ayodya sarta hirup bagja salilana.